ciri berat na sholat. Kunaon pang berat sabab bukan nilai anu lebih daripada ibadah nu sejen. Abdulul ibadah til badaniyah, pang utama-utamana ibadah bangsa badan teh adalah sholat. Mata kolot berlama jang jung rekusaka mana-mana ge ngan bapa amanat kade tong poho sholat. Ejeng sing bener di sholat teh ame hadir hati keur ngalaksanakeun sholat. Rumusna istidor gula hadirkan pegawaian sholat dina hati orang memeh perang di pegawai tempoh timimit takdirun tulirom nepi kawai salam menyetekat alar sholat kungal poe tahnu katalan tememeh di pegawai tempohkan engke pas Allahu Akbar fokus reka laksanakin sholat memeh bismillah lisan nyebutkin lapan bismillah hati meluih tihela mencerongkana lapan bismillah minimal kitu we dangaran khusute inget karena pagawean jen budak ayo nama fokus lu gitu tengaran sok ayo jelman lu gagal fokus ada aqua demi sok ayo gitunya mataku gagal fokus teh kudu nginum nu gagal fokus teh kurang ilmu matak cai teh ceuk hakikat mah ilmu manfaat kunaon kurang fokus salatna kurang ilmu jawaban tak wajibna urang ngaji we tuluy iraha bisana mah teu ayeuna ge sugan ke di barjah narek tuluy ngaji di barjah bakal lamun urang resep ngaji mah nun papatahanana malaikat baheula teh jadi ustad teh jadi kiai pakoma yaumul kiamati aliman wa arifan teu kanyahoan pas engke dibaes diundangkeun tina pakuburan jadi ulama gede padahal di leuhurna mah baheula teh kasebutkeun imam tajud-tajud acan adi antawisna takbirat salat teh afdhalul ibadatil badaniyah pang utama-utamana ibadah bangsa badan ibadah badan kumaha sholat barometerna ukuranana hajina halus kumaha sholatna jakatna hade puasana hade kumaha sholatna ulang nepi kakeun ka tanah kasabat ku jalan ngadadak loba duit daftar haji ini ke Mekah teu ngaremak sholat padahal sholat nu kudu halus sholat ukuranana kumaha syahadatna syahadat nyaksina kana sakabeh akidah nu lima matak syahadat teh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul la ilaha illallah ngumpulkeun kana sakabeh sifat wajib nu mustahil nu jaiz di Gusti Allah Muhammadur Rasulullah ngumpulkeun kana sakabeh sifat wajib nu mustahil nu jaiz di Kanjeng Rasul jadi akidah nu 50 teh kumpul dina kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasul Islam kakarek-karana bisa tunduk patuh kana aturan Allah. Saterasna salat meunang ngamustak tina silah. Ai silah maknana hubungan. Maka cek ulama as-salat silatum bainal abdi war robbi. Salat teh hubungan baik antara seorang hamba jeung robna. Jelema hubunganna alus jeung pangeran ngaliwatan salatna. Nu boga alus hubungan jeung Gusti Allah teh jelema nu tepi ka Allah. Mustahil hubungan alus jeung pangeran lamun urangna teu ngalaman tepi ka pangeran. Makana lapad silah masdar tina lapad dua sholat lamun cikali bahasan wa sholat yasilu waslan wa wusulan wasilatan wa sholat waslan tapi kakarek ayah hubungan mustahil ada hubungan suami istri lamun bapak terpernah datang ke ibu menjalin hubungan sote sabada papangi kurang bisa ngajalin hubungan alus jeung Allah ngaliwatan sholat kurang lamun sekurangna ngalaman tepi ka Gusti Allah baik bin dalil cek tadi atanak ahli batin bil musyahadah.